Rencang gawe anu nyata penyuluh ketuhanan kehutanan swadaya masyarakat atau PKSM goning ngajaga alam sangkan tetap kariksa turutang emplohkan lahan ngalewatan ketak melakan dei lalawak anu bulistir mayang dilakonan. Itu terkata dilakonan ngalewatan kegiatan melakan tatangkalan secara swadaya turutang ngokolakan kegiatan ngipuk binih tatangkalan di lalawak leweng tutupan Kabupaten Bandung. Mang ratus-ratus anggota PKSM anu sumebar di saban kecamatan di Kabupaten Bandung mayeng ngajalankeun gawe nyata dina ngarojong program Citarum Harum anu keur memejehna dihangkeutkeun ku sakumna sektor. Sakumna nu kabeungkeut dina PKSM mangrupa penggiat lingkungan anu salila ieu mayeng digawe kalawan nyata nggoni ngajaga turta ngariksa alam sarta ngajaga lingkungan ngaliwatan ketak melakeun tatangkalan ngamekarkeun turta ngipukeun binih-binih tatangkalan endemik asli Jawa Barat. Salah seorang pakar lingkungan Eyang Memet nembrakeun, tapi kadanget ieu masyarakat teu nyahuan tatangkalan endemik khas Jawa Barat. Minangka kahat karena endemik pepelakan khas Jawa Barat, pihakna ngokolakeun pelatihan pikeun kelompok masyarakat anu masih haat karena lingkungan. Menanam pohon dipandang dari sisi ekonomi, seperti apa sih berbicara ekonomi atau profit dari tanaman. Kedua, dipandang dari sisi religius, bagaimana Islam cukup mengagungkan nilai-nilai luhur tentang tanaman. Ketiga, dari sisi budaya, saya selaku orang Sunda, sedikit ini berkiprah melestarikan budaya khas Jawa Barat. Kenapa tidak ada peran kita tentang melestarikan tanaman khas Jawa Barat yang hampir sirna. Pihakna mayeng setengah pola ngajaga sangkan eta pepelakan khas Jawa Barat teu nepi ka tumpur. Tapi kakiwari masyarakat ukur nyaho ngaran-ngaranna tapi teu nyaho jeung lenganana. Dina waktu nu moalila deui pihakna bakal nyorang koordinasi jeung Satgas Citarum Harum sangkan melakeun tatangkalan endemik khas Jawa Barat dina babantar Walungan Citarum. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.